Alhamdulillahilladzi tanazzaha 'anis satiri wal hijab wa zahara fi kulli syai'in li dzawil albab. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah al-malikul wahhab. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhul awwab. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadinil hakim bil adli was shawab wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi ila yaumil ma'ad. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil hisab. Amma ba'du. Al-mukarramun wal mukarramat, para sepuh tokoh masyarakat, para masyayikh, para asatiz, para hujaz, bapak-bapak, ibu-ibu, santri, istri pamerget, calon asatid, calon ustazah sadaya. Kasadayana nyanggakeun salam hormat anu saageng-agengna ukrimukum bi ghayatil ikram. Alhamdulillah kalawan taufik sareng hidayah di Allah Subhanahu wa taala, disertai kalawan inayahna urang tiasa kempel deui dina ieu acara manakiban sareng panaosan al-hikam, mangrupi arahan-arahan pikeun urang sadayana supados tiasa ma'rifat ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan setiap lengkah-lengkah urang dicatet sebagai amal soleh anu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Sholawat salam salamina muga dicurahkeun ka panutan alam junjungan urang sadayana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kasadaya kalawargana, sahabatna, umatna ila yaumil kiamah. Para sepuh, para santri sadayana, bismillahirrahmanirrahim. Al-haqqu utawi Allah kang hak anane, iku laisa oranono ya hak, iku bimahjubin kang tetep kalawan kang den hijab, angka saking sira. Innamal mahjubu angin pastine utawi kang den hijab iku anta siro anin nazwi saking ngadeleng ilaihi tekamaring Allah. Idlaw ajab karena lamun ngahalangan ing Allah opo syai'un sawiji-wiji lasatarohu maka tantu nutupi ing Allah opo mabana hajabahu kana hijab yang maning Allah. Walau kana lan lamun ono iku lahu tetep kaduwe Allah opo satirun satir kang nutupi, lakana maka tantu ono iku liwujudi kang tetep kaduwe wujud Allah opo hasirun kang ngabatas, hasirun kang ngabatasi. Wa kullu hasirin lan utawi saban-saban kang ngabatasi li syai'in kaduwe sawiji-wiji iku bahwa maka utawi hasir lahu kaduwe syai' iku qahirun kang alimi. Wa huwa hale utawi Allah iku al-qahiru kang maha alimi fawqa ibadi ing dalam sadukure hamba Allah. Ukhruj ngetoaken sira min awsafi basyariyatika, saking piro-piro sifat basyariah siro, saking piro-piro sifat basyariah siro, angkulli wasfin saking saban-saban sifat munaqidin kang malawana liubudiyatika kaduwe sifat kehambaan siro. Litakuna darapon yenta ono siro lidail haqi kaduwe panggero Allah kang hak anani iku mujiban kang ngajawab. Wa min hadratihi lan saking hadrah Allah al-haq
iku qoriban kantar. Para sepuh, para santri sadayana, dina ieu kalimat, dina ieu hikmah musannif bade ngajelaskeun ka urang bahwa urang anu ayeuna salila ieu can bisa ningali ka Allah, can bisa musyahadah ka Allah, eta lain Allah terhalang ku sesuatu. Jadi ketika orang berusaha yang musyahadah tapi itu musyahadah, eta teh lain Allah terdinding ku sesuatu. Al-haqqu laisa bimahjubin anka, Allah anu hak ayana eta henteu dimahjub, henteu didinding ti anjeun. Jadi Allah henteu terdinding, henteu aya halang anu ngahalangan Allah sehingga henteu bisa ditingali. Innamal mahjubu anta, innama ieu adat inhisor, bahwa nu terhalang sabenerna hanya anjeun. Jadi innama teh kitu. Adat inhisor teh nu terhalang hanya anjeun. Ketika anjeun henteu bisa ningali ka Allah, lain Allah terhalang, tetapi anjeun anu boga panyakit sehingga anjeun terhalang anin nazri ilaihi dina melihat ka Allah subhanahu wa ta'ala. Naon sababna? Idlau hajabahu syai'un, karena lamun seandaina, lawan teh seandaina henteu terjadi, tapi seandaina, lamun seandaina Allah terdinding ku sesuatu, Allah dihalangan ku sesuatu, tentuna la satarahu mahajabahu, tentu naon anu menghijab Allah eta menutupi Allah, berarti lebih besar daripada Allah. Sabab nu menutupi eta kudu lebih besar daripada anu ditutupi. Sedangkan Allahu akbaru kulli syai', Allah lah maha besar, lebih besar daripada tiap-tiap sesuatu. Walau kana lahu satirun, sareng lamun dikira-kirakeun ka Allah teh aya satir, aya nu menutupi, atulah kana liwujudi hasilun, tantu kana wujudna Allah oge aya nu membatasi, dibatasi Allah ku sesuatu eta. Wa kullu hasyrin li syai'in, setiap tiap perkara anu membatasi kana sesuatu, fahuwa lahu qahirun, berarti nu membatasi eta mengalahkan anu dibatasi. Lamun Allah terdinding, berarti anu mendinding Allah eta membatasi Allah. Setiap nu membatasi karena sesuatu, tentu eta mengalahkan anu dibatasi. Sedangkan wa huwal qahiru fawqa ibadih, sedangkan Allah eta al-qahir, anu maha perkasa, anu maha mengalahkan fawqa ibadih, di atas hamba-hambanya. Qauluhu al-haqqu laisa bimahjubin anka, ay yastahilu fi haqqihi ta'ala al-hijab. Tegasna mustahil dina hak Allah Ta'ala ieu al-hijab, terdinding. Jadi mustahil, mustahilna mustahil cek akal, teu kaharti ku akal lamun Allah terdinding. Yastahilu fi haqqihi ta'ala al-hijab, teu kaharti ku akal mun Allah Ta'ala terdinding, terhijab, sehingga anjeun teu bisa ningali ka Allah, ka urang kabeh nu bisa ningali ka Allah bahwa Allah teh terdinding, nah eta mustahil. Naon sababna? Sababna naon sababna? Naon sababna Allah ieu teu bisa terdinding? Pala saya yahjubuhu li annahu akbaru kulli syai', maka teu aya sesuatu anu bisa mendinding Allah, menutupi Allah, karena Allah eta akbaru kulli syai', lebih besarna tiap-tiap sesuatu. Cek logika, lamun anu perkara nu gede kira-kira bisa moal ditutupan ku nu leutik. Aya gunung gede, gunung sanggabuana gede paleutik, gede, ditutupan ku tiung kira-kira katutupan moal. Nah, sababna teu katutupan? Sabab gedean gunung.
Perkara nu leutik moal bisa nutupan kanu gede ka harti teu ku akal lamun aya gunung bisa ditutupan ku cetok teu ka harti ku akal. Jadi mustahil mun Allah terbimbing ku sesuatu. Naon sabab? Sabab sakabeh sesuatu kecil, sakabeh sesuatu leutik, anu maha besar hanyalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka ku sabab gitu urang ku Allah ditambih dielingan di setiap sholat urang ucapkeun takbir. Bahkan takbir pertama mah wajib. Allahu Akbar. Allah eta anu maha besar. Selain Allah tiap-tiap sesuatu eta kabeh kecil. Allah lah anu maha besar. Wa azharu kulli syai' jeung leuwih nampak-nampakna tiap-tiap sesuatu Allah eta sangat nampak. Sangat nampak Allah ya. Gini orang teu bisa ningali, nah lain Allah terbimbing, lain Allah anu katutupan, tetapi diri urang lah anu ngabogaan panyakit. Jadi wa idza lam tarahu, apabila anjeun teu bisa ningali Allah. Wa idza lam tarahu, apabila anjeun teu bisa ningali Allah, wa huwa akbar, sedangkan Allah eta lebih besar, wa azharu jeung lebih nampak, min kulli syai'in setiap-tiap sesuatu, fasyai'un fika, maka sesuatu penyakit eta aya di diri anjeun. Akal urang kan tadi geus jalan, akal urang tadi geus jalan, geus paham bahwa anu akbar, nu besar, nu gede, moal bisa ditutupan ku nu leutik. Kaharti teh lamun gunung sagede gunung Sanggabuana ditutupan ku cetok teu kaharti. Teu kaharti. Allah eta akbar, maha besar, mustahil ditutupan ku sesuatu anu leutik. Teu kaharti. Jadi ketika orang teu bisa ningali Allah, sedangkan Allah lebih besar daripada tiap-tiap sesuatu, lebih nampak daripada tiap-tiap sesuatu, eta teh ku sabab naon? Fasyai'un fika, maka aya sesuatu di diri anjeun, aya panyakit. Yahjubuka an musyahadatihi, anu ngahijab ka anjeun tina bermusyahadah ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu takdiran. Jadi ketika orang can bisa musyahadah ka Allah, hahalangna eta lain mendinding Allah, tapi hahalangna mendinding diri urang, membatasi diri urang. Sabab eta penyakit aya di urang. Kabeh manusia ningali aya masjid eta kacida gedena, ngan urang doang nu teu tingali, berarti mata urang anu buram. Bener teh? Kabeh wali musyahadah ka Allah. Teu aya hiji-hiji acan wali anu teu musyahadah. Sadayana wali-walina Allah ningali ke Allah. Sadayana wali-wali Allah ningali. Sayyidina Ali ditanya, wahai Amirul Mukminin, apakah anjeun ningali ke Allah? Jawab Sayyidina Ali, kaula moal bisa khusyuk ibadah kanu teu bisa ditingali. Ra'aitu Rabbi bi'aini qalbi faqultu la syakka anta. Cek Sayyidina Ali itu apa qala Imam Ghazali dia. Ra'aitu Rabbi, kami ningali Rabb abdi. Abdi ningali Rabb abdi. Bi aini qalbi, dengan mata hati. Maksudna sariroh lain basiroh. Sebab dina hati eta di jero hati, mun hati urang bersih maka bakal dibuka. Basiroh teh nyaeta tempat narima hidayah. Anu tara bohong eta basiro. Jalma maling, kanyahoan maling, teu pira maling bala-bala. Ditanya sabaraha mana eta dijopet bala-bala? 3. Ngomongna 3, cek hatena 5. Tah hate nu ngagertes 5 jujur. Eta ngaranna basiro. Di mana basirohna akur jeung letah, lamun cek hate 5 ya letah nanti ngomong 5. Jadi tara bohong. Basirohna teh berarti cocok terus jeung letahna ngilukeun ka basiroh, berarti sehat basiroh antara bohong, maka bakal dibuka deui di jero basiroh aya nu disebut sariroh.
Itulah alam rasa, alam bisa musyahadah ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi basiroh tempat menerima hidayah, sariroh tempat bermusyahadah ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah Sayyidina Ali ningali ke Allah di alam rasa eta, di aini qalbi, kalawan mata hati, maksudna sariroh. Ketika Sayyidina Ali ningali ka Allah, fakul tu kaulah ngucap cek Sayyidina Ali, la syakka geus teu ragu deui yakin, anta ieu teh Gusti, ieu teh Gusti. Nah, Sayyidina Ali ningali ka Allah. Tuli para sahabat anu bertanya ka Sayyidina Ali, anjeunna berusaha di belajar menatap Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya ningali ka Allah. Mayoritas para sahabat jadi wali-wali na Allah Subhanahu wa taala. Musyahadah ka Allah Subhanahu wa taala. Kabeh wali musyahadah ka Allah, kari-kari urang henteu, padahal urangnya iman. Ai wali teh kan jalma mukmin. Ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Siapakah mereka? Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Mereka adalah orang beriman dan bertakwa. Jadi jalma nu iman takwa wali eta. Anu bisa hiber, dukunnya bisa hiber mah. Dukunnya bisa hiber mah. Teu kudu bisa hiber we, asal iman takwa eta lebih berat daripada hiber. Takwa lebih berat daripada nembus bumi. Takwa eta lebih berat. Makana anu disebut wali teh eta we geus jalma nu iman ka Allah bari jeung takwa. Urang ngaku iman ka Allah, embung orang disebut teiman ke Allah, berarti orang iman ke Allah. Ya, hayang kasih golongan jalma anu mukmin, orang teiman ke Allah, dulu orang berusaha takwa ke Allah, tapi orang teu ningali ke Allah. Nah, berarti masalahna pasyai'un fika, masalah yang dianjeun, mata anjeun anu buram. Gitu. Allah, rekumaha Allah dikatakeun jauh sedangkan jantung orang masih berdetak. Iya detakan jantung tekan eta teh didamel ku Allah. Darah urang mengalir dialirkeun ku Allah. Kunaon darah mengalir sabab jantung berdetak. Kunaon napas kaluar asup sabab jantung berdetak. Kunaon jantung berdetak ku Allah we ku urang. Dalamun ku urang mah mun sare istirahat eta jantung. Nah, para ulama belajar tidinya. Anjeunna bener-bener gitu merhatikeun setiap napas anu kaluar jeung asup itu adalah olahan-olahan Allah Subhanahu wa taala. Dirasakeun napas kaluar asup napas. Itulah Allah anu berbuat. Lain urang. Jantung berdetak tek tek tek. Itulah Allah anu berbuat. Ketika orang merasa bahwa itu adalah perbuatan Allah, tuluy urang geus teu mikiran. Pemikiran Allah kumaha, pikiran orang memorina geus teu jalan. Geus teu dijalankeun deh. Ya, memori geus teu jalan, pendengaran ditutup. Jadi jendela-jendela hati nu tilu ditutup. Jendela hati teh nyaeta mata, pendengaran jeung memori otak. Eta jendela-jendela hati ditutup kabeh ku urang. Ketika pandangan geus teu dihiraukeun, ketika pendengaran geus teu dihiraukeun, ketika memori otak dikunci geus teu mikiran naon, urang hanya merasakeun detakan jantung ieu tasarrufna Allah, detakan jantung ieu perbuatan Allah. Nah, geus teu mikiran naon, wal azu anil idrak. Ketika urang geus teu memikirkan apapun, berarti mulailah urang mengenal Allah Subhanahu wa taala. Oke. Sekarang orang ucapkan Allahu Akbar, Allahu Akbar, benar. Allah lebih besar daripada sesuatu. Jadi lamun orang ucapkan Allahu Akbar, Allah eta lebih besar daripada sesuatu, berarti orang paham bahwa moal aya sesuatu anu bisa menutupi Allah Subhanahu wa taala. Berarti hanya Allah anu dilihat ku urang. Hanya Allah anu dilihat ku urang. Ketika orang takbir Allahu Akbar, rek ruku Allahu Akbar, rek sujud Allahu Akbar, eta teh kan tasbih ya Allah. Supaya orang sadar bahwa tiap-tiap sesuatu naon bae sakabeh urusan urang. Bumi, langit, matahari, bulan, bintang,
masalah-masalah kehidupan eta kabeh leutik. Lamun bener urang dina ucapan Allahu Akbar, maka eta masalah-masalah nu leutik moal nutupan ka hate urang sehingga teu eling ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi ngucapkeun Allahu Akbar, nu kata Allah doang. Nah, sabab kan saja leutik. Ieu mah Allahu Akbar suka urang wah geus macam-macam urusan. Tuh ya baparena puso eta keur salat inget ka pare puso moal kabayar sewaan ge keur salat inget ka sewaan. Nah itu berarti sesuatu nu leutik masih menutupi hati urang. Mana Allahu Akbar? Nah, itu bohong berarti Allahu Akbar. Allahu Akbar jalma nu teu eling ka Allah eta Allahu Akbar bohong. Palsu eta. Allahu Akbar, Allah lebih besar. Ai mana lazimna anu lebih besar bisa moal ditutupan gunung leutik. Moal kan? Kok ingat ka Bang Emo? Berarti gedean nu Emo. Kok ingat henteu boga beas? Kok ingat masalah-masalah? Berarti gedean masalah. Cena Allahu Akbar. Mana Allahu Akbar? Nah, berarti Allahu Akbar na eta bohong. Jadi pembohong anu sabenerna pikeun para ahli tasawuf nyaeta jalma anu ngucapkeun Allahu Akbar tapi otakna selain Allah. Hatena selain Allah. Kan Allah lebih besar kok tertutupi. Nah, ieu urang perlu belajar. Berarti saja ieu urang bohong, teu jujur ka diri urang sorang. Nah itulah makana takbir diulang-ulang dina salat. Eta teh ngelingkeun ka urang anu salila ieu urang teu bisa musyahadah ka Allah supaya bisa musyahadah. Ternyata urang teu bisa musyahadah kana bae. Berarti urang kabogaan penyakit. Nah salajengna penyakit anu ngajadikeun sebab urang teu bisa ningali ka Allah eta naon? Penyakitna ya. Urang ubaran. Sabab lamun teu diubaran salilahna urang moal bisa ningali ka Allah Subhanahu wa taala. Taya bersambungan jeung hikmah anu minggu kamari bahwa tasyawufuka bersungguh-sungguhna anjeun kitu kana merhatikeun aib-aib nu aya di diri anjeun eta lebih bagus khairul laka lebih bagus ke anjeun min tasyawufika daripada anjeun bersungguh-sungguh mikirkeun perkara anu terdinding di anjeun tina rahasia-rahasia karomah, rahasia-rahasia alam gaib. Mana penyakit-penyakit anu mantak ngajadikeun urang burem basira urang teu bisa ningali ka Allah. Nyata dina hikmah selanjutna. Ukhruj kaluar anjeun min awsafi basyariyatika tina sifat-sifat basyariyah anjeun. Ieu sifat basyariyah anu mendidih. An wasfin munaqidin li ubudiyatika nyaeta tina sifat anu bertentangan. Sifat anu munaqid, sifat anu bertentangan li ubudiyatika kana sifat kehambaan anjeun. Keluar anjeun tina sifat-sifat anu bertentangan dengan sifat ubudiyah. Supaya naon? Litakuna limidail haqqi mujiba, supaya anjeun bisa menjawab, bisa menyahut nidaul haq, panggilan Allah al-haq. Allah manggil ka urang. Allah manggil, kumaha panggilan Allah? Ya abdi, hai hambaku. Nah, ketika urang ka Allah tawajuh, ketika urang ka Allah madep ku taat, maka Allah manggil, ya abdi, hai hambaku. Tuluy nyetrum kana rasa urang. Eta salat nyaman. Nah, urang eta menjawab kana panggilan Allah. Salat nyaman. Wiridan tengah malam, ya Allah nikmat amat nikmat. Berarti orang dipanggil ku Allah menyahut.
Ketika orang wiridan nikmat berarti dipanggil ku Allah, alam rasa orang menyahut. Wa min hadratihi qariba, jeung supaya anjeun deukeut jeung hadrah Allah. Bahkan kadituna lain sakadar menyahut bisa deukeut. Beda anu kakarap menyahut jeung deukeut. Lamun menyahut jauh keneh. Ciri zaman geus menyahut dipanggil ku Allah ketika aya maksiat manehna embung. Aya pi maksiat embung, Allah ningali. Kakarap asa ditingali, encan deukeut. Jadi encan boga adab, encan beda. Lamun geus deukeut adab beda. Adab jalma geus ngarasa deukeut jeung Allah, kos kumaha kabogo amprok jeung bebe. Eta baju salah saeutik dibener-benerkeun. Bener teu? Aya geura. Urang bogo ka hiji jalma. Tuluy deukeut, sok komennya benerkeun. Bener teu? Samping dibenerkeun. Kanjing jijet benerkeun. Ini diberes-beres, bisi salah. Jalma nu geus ngarasa deukeut ke Allah, pasti anjeunna bakal memeres zahir batin eta. Ya. Tingkahna ge diindah-indah supaya indah ngan Gusti Allah. Nah, urang kan can kitu nya. Can kitu urang mah. Can kitu jauh kene. Tah kalau bisa kitu, lamun sifat basariah urang masih menentang sifat ubudiyah. Salajengna naon atuh sifat basariah? Qauluhu ukhrij min awsafi basyariyatika. Ai khalli qalbaka. Tegasna nyepikeun anjeun qalbaka kana hati anjeun. Bersihkeun hati anjeun. Anis sifatil madhmumati dina sifat-sifat anu tercela. Jadi urang kudu ngabersihkeun hati dina sifat bawaan urang anu tercela. Jadi manusia setiap lahir eta mawa sifat goreng jeung mawa sifat halus. Aya sifat 5 sifat di diri manusia. Nu 4 goreng, nu hiji halus, nu hiji nyata sifat ubudiyah, nu 4 goreng. Makanya orang perlu mujahadah ieu nu gorengna loba. Nu gorengna loba nu jadi panyakit. Mana nu 4 teh? Al-bahimiyah, tegasna sifat bahimiyah. Sifat bahimiyah eta bawaan lahir. Naon sifat bahimiyah? Sifat bahimiyah seperti hayang ngaluluskeun syahwat teuteung jeung parji. Jadi sifat bahimiyah mah pikiranana dahar kawin eta sifat bahimiyah. Da urang diorok ke dilatihna ku indung asal ngeng ceuring langsung dikamanakeun? Dikasusukeun. Bener teu? Asal ngeng ceuring eta budak lain dibacaan sholawat kan? Ayo geura, aya we indungan anakna ceuring ngom ceuring langsung Allahumma pasti dikasusukeun. Jadi cara ngabebenjokeun anak ceuring teh lain dibacakeun Quran, lain dibacakeun hadis, lain dijampe, dibebenjokeun anak nyaeta kapentil susu. Tuh kan kata kadaharan. Nah, leras kapentil susu berarti kadaharan. Makana lahirlah sifat nu disebut sifat bahimiyah, nafsu makan, minum, kawin. Eta. Jadi lamun orang keur salat masih kene mikiran kadaharan, kudu dahar naon deui nya. Rumah makan mana nya can disinggahan. Santri kan aya jarak sok liwat ka rumah makan eta kabeh ge diliwat kan. Dihayal doang rumah makan ieu, rumah makan ieu, rumah makan ieu, tapi asup kahayalan eta padahal asup teh pernah. Kahayalan asup. Nah itulah sifat naon cenah? Sifat bahimiyah. Aya keneh we nafsu makan di diri urang. Urang keur lapar, da keur puasa, aya tatangga ngagoreng jengkol, eta seungitna jengkol. Kaambeuk melenghir, langsung asup kana otak, ah rek meuli jengkol urang ge. Tuh kan urutan. Nah. Urang keur lapar puasa, aya tatangga ngagoreng pedak, kan seungitna eta tajam eta. Tuluy asup kana otak, da urang ge boga duit. Ah, meuli pedak mah meser pedak mah. Teu kieu,
urang puasa lapar aya tatangga ngagoreng engkol sulit hari namatkeun Qurannya setamatan ambil urang di surga seueur itu kan langsung bae di dunia berarti urang ngabogaan sifat bahimiyah. Lamun lalaki ningali awewe geulis komo biritna montok dadana gede eta aya sifat bahimiyah sifat bahimiyah eta teh lahir sifat bahimiyah eta teh kudu diriadohan lamun urang masih kene aya dina sifat bahimiyah berarti urang masih kene punya aib masih kene punya penyakit tong harap bisa musyahadah ke Allah Subhanahu wa ta'ala terdidik hati. Oh jadi urang ulah hayang dahar no aya kul mayali dahar no aya tong mikiran can aya kitu Rasul mah lain ulah dahar lain urang lapar sanu aya dahar no aya tong mikiran eueuh kalabira sam ieu mah poe ieu urang masak jengkol isukan toge isukan di terong, isukan di takoka, dirancang. Nah, jadi ulah dirancang. Lamun urang lapar dahar, eureun sameme seubeuh. Anu dilarang ieu mikiran kada haram. Jima kumaha jima hubungan suami istri lain ulah. Nu ulah mah mikiran. Nu ulah mah naon? Mikiran pugu keur salat mikiran eta mulai atuh ari pamajikan geus dihareupeun bari jong siap mah atuh tong dipikiran deui nah berarti ya pemuda ya palebah dia hayang bisa usul ka Allah hese yang bisa usul Allah kecuali riyadhah ya Allah kumaha cara riyadhahna nurutan Abah Abu Yamun Pasir 11 poe minum beda bukana cai sahurna cai poe pertama ngegeter banget eta hayang dahar poe kadua masih ngageter poe katilu geus mulai nafsu urang geus mulai lemah pas nepikeun ka poe kalima mun urang aya pitulung ti Allah kakarat tanaga aya tilah haula wala quwata illa billahil aliyil azim tuluy pikiran ieu geus teu pikiran ka dahar ada kaon pikiran urang dahar moal ya da urang keur puasa bener teh dahar moal kalah jauh urang jeung Allah geus teu pikiran ka dahar meunang saminggu ngeunangan haran apa sampai 11 poe eta nafsuna bahimiyah teh leungit jadi lain terkendali lamun teh mah urang keur leumpang ningali poean cangcut geus deurewas geus deurewas kan santri mah rewas begitu liwat urang Masya Allah gede amat timbang nempo poean kitu reuwas berarti eta sifat bahimiyahna masih aya nah gitu itu sifat bahimiyah terus nanti wasabuiyah urang kudu ngarti diri tina sifat sabuiyah. Namun sifat sabuiyah seperti kalgolok murka. Aya sahandapeun urang ngahina ka urang, waduh urang murka banget. Ditincak-tincak ku urang sakalian. Tuh. Bawahan urang umpama jadi direktur. Bawahan urang ka urang ngahina ditincak urang sakalian, diusir ku urang, teu dibere pesangon. Nah itulah sifat naon eta sabuiyah, keras. Wa adamir rafah war rahmah, teu aya rasa kasih dina hate, keras. Eta sifat sabuiyah. Jadi sifat bahimiyah mikiranna naon tadi? Dahar kawin. Lain ulah dahar nu aya ngantong ngalamun mikiran kada harap. Lain ulah kawin nu aya nikmati nu aya ulah ngalamun mikiran anu seke gitu nikmati yang ada pugu teu boga hiji acan sabar puasa fa alaika bis-shaum kitu Bang Jalil fa alaika bis-shaum puasa
Telelus kene bae hate teh ya. Hate teh telelus kene bae ya Allah kumaha ieu ngalingitkeun sifat bahimia ya. Nya nafsu dahar nafsu kawin teh gede. Sing inget tetangga urang geus baralik ka alamna. Da urang teh sabenerna lain penduduk asli alam dunia. Betul ngalamun bae. Urang lain penduduk asli alam dunia, bener teh. So, gerak saha anu teu maot. Teu diserengseng poe kamari sapoe 7. Urang nyaritakeun ustad teh minggu kamari Ustad Andi. Mudah-mudahan dihampura dosana ku Allah Subhanahu wa taala. Minggu ayeuna Ustad Mahpudin atau Ustad Jabri. Mudah-mudahan dihampura dosana ku Allah Subhanahu wa taala. Minggu hareup Ustad naon? Ieu bagian Ustad poe minggu. Masyaallah. Jadi lamun urang geus teu bisa narima nasihat, dinasehatan ku kolot geus teu narima, ku guru geus teu narima, naon guru segala manasehat manehna ge pamajikanna. Manehna ge pamajikanna leuwih hiji, urang mah teu hiji acan wajar. Nah, umpama lamun geus teu beunang dinasehat, wa kafa bil mauti wa'izo, cukuplah kematian yang menjadi penasehat. Sing inget ulah kos orang Yahudi kumaha? Orang Yahudi maneh nama buuk ge bung bodas dihidungan terus. Buuk ge bung bodas dihidungan terus. Huntu lamun ompong ditambah. Orang Yahudi mah kitu. Naon sababna? Ceritana Nabi Musa kadatangan malaikat Israel. Datang ka Yahudi, datang ka Nabi Musa. Cek Nabi Musa aya naon anjeun Israel? Arek nyabut nyawa. Nyabut nyawa tuh teu babeja deui. Teu babeja deui kos teu wau bae lain bejaan meureun kuring siap-siap meureun. Cek malaikat Israel kantos babeja. Iraha babejana? Ari eta buuk bodas, huntu ararompong. Mikir Nabi Musa, heuh nya cenah. Buuk bodas, huntu ararompong. Oh jadi eta teh bebeja eta teh, ngabeja ciri. Nyatu hari itu memangkat. Rela Nabi Musa dipundut nyawa naku Allah Subhanahu wa taala. Ngadenge kisah eta orang Yahudi mikir. Akhirna buukna dihidung lah. Unduna ditambah. Datang Israel teh wah, hidung keneh. Makana urang harap wa harramu khidha basarin bisawa dirajulin wa imra'atin lalil jihad. Ulama mengharamkan buuk urang dipikok-pikok ide awewe lalaki haram dirajulin wa imra'atin lalil jihad kecuali bikin perang teh naon. Lamun perang buuk nabodas ge urang teu serem. Makana lamun perang mah buuk dihidungan, beungeut dicemongan. Nah gitu. Jadi lamun urang nafsu teu leuleus-leuleus sok sing loba ningali anu kararitu nu maot tingali ya Allah. Maot teu mawa naon kecuali amal soleh. Nya leres? Teu aya nu dibawa kecuali amal soleh urang. Jadi lamun urang ngabogaan kene syahwat bahimiyah masih dikukut, syahwat sabudiah masih dikukut, berarti urang boga aib. Nah aib eta nu ngahalangan urang teu bisa musyahadah ka Allah Subhanahu wa taala. Salajana nu katiluna wasyaitoniyati, sifat syaitoniyah. Sifat syaitoniyah eta sifat bawaan manusia. Manusia ti lahir geus boga sifat syaitoniyah. Naon sifat syaitoniyah? Al-hasad, dengki. Hayang ningali batur cilaka. Gabungan batur ka urang berbuat goreng. Batur nu ka urang berbuat goreng, urang ngarep-ngarep batur cilaka. Ketika ngadenge simpulan menang musibah eta si cenah kawalat ti urang. Kawalat aja teh. Berarti manehna teu ngarasa sedih. Lamun batur menang musibah teu ngarasa sedih. Nah itulah al-hasud. Itu sifat setan. Aya keneh bibit urang. Wa idmarisu sifat setan eta nimpan kejahatan. Pokona tunggu tanggal mainan. Lamun manehna teu deukeut ka urang teu minta maaf, tunggu tanggal mainan.
Di mana waktuna dijatuhkeun ku urang. Nah itu sifat setan. Aya we di diri urang. Lamun masih aya berarti urang masih kene boga naon? Aib. Boga panyakit. Salajengna nu kaopatna warabbaniyah. Sifat anu tercela teh sifat basyariyah teh nyaeta sifat rabbaniyah. Naon sifat rabbaniyah teh? Sifat ketuhanan. Kal isti'ala, seperti hayang selalu di luhur. Lamun nyariung teh pokona kudu jadi ketua. Jadi wakil embung. Kudu jadi ketua. Dipanggil ge Mang Calin embung kudu disebut haji calin. Jadi 3 kali embung hajina kudu disebut haji. Wa hubbil mar'i wasara, resep pujian, resep pangalem. Bahkan ieu mah neangan pangalem sampean mudahan dipulas-pulas. Nah, mudahan padahal manehna tara salat sunat eta di imam mah, tapi lamun di masjid salatna lila banget. Tuh mudah-mudah sujud. Itu sifat rabbaniyah. Nah, lamun di diri orang masih aya sifat-sifat eta, maka berarti orang punya aib. Berarti orang boga penyakit eta lah nu ngahalangan urang teu bisa musyahadah ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi kudu kumaha tuh? Kudu apal penyakit. Sabab dokter memeh ngubaran nanya heula. Naon nu dirasa? Ieu cenah ieu belah kenca, oh jantung. Ieu belah katuhu, oh ulu hati. Berarti paru-paru. Dokter lamun rek ngubaran kudu nyaho penyakitna. Bener tuh, lamun teu nyaho penyakitna, kunaon ieu? Ieu nyeri dengkul, bere proma. Nya moal cager. Jadi lamun urang aya ngubaran, berarti urang kudu nyaho penyakit. Urang kedatangan diri urang bahwa ketika urang lahir, urang mawa 5 sifat. Nu kahiji sifat bahimiyah, sifat nafsu kawin, nafsu makan. Nu kadua sifat sabiyah, emosi, marah, keras, hayang menang terus. Nu katiluna sifat syaitoniyah, hasud, dengki, ingin mencelakakan. Nu kaopatna sifat rabbaniyah, resep dipuji, hayang diluhur. Aya keneh we tah. Sok berusaha ubaran eta sifat wa halliha sareng ngahias anjeun ha kana eta qalbak, kana eta hate dihias bi sifatil ubudiyah kalawan sifat-sifat ubudiyah. Naon sifat ubudiyah? Sifat ubudiyah taat ka Allah Subhanahu wa taala. Eta sifat ubudiyah. Taat teh kumaha? Taat teh kaasup uah di kene pamaparin ti Allah. Sanajan orang bisa ngaji, sanajan orang geus jadi kiai, lamun ku Allah teu dibere rasa taat eta hese. Tapi ketika orang geus aya kecintaan ka Allah, tuluy aya kepercayaan ka Allah, orang percaya. Kadang-kadang eta asupna hidayah taat dina jero sare kana. Gitu. Urang jero sare teh kok nikmat amat ieu, asa bertemu dengan kekasih. Nikmat sare. Di jero sare kana, ya Allah, abdi percaya ka Gusti, mun ceuk Gusti haram berarti eta picilakaeun. Mun ceuk Gusti makruh berarti eta picilakaeun. Mun ceuk Gusti wajib berarti eta piuntungkeun. Terus abdi rek kumaha Gusti bae. Nah, kepercayaan gitu. Jadi rek taat urang ka Allah. Pokona mah sakali haram moal dilakonan urang. Sanajan ngabujuk kana hate. Moal dilakonan sakali haram tetep cilaka. Lamun urang ngarumpak larangan-larangan eta tetep cilaka. Nah, taat eta moal aya di hati jalma nu can percaya ka Allah. Eta. Jelema percaya ka dokter. Jeung nu teu percaya beda teh. Cek dokter tong ada harieu, nurut. Naon sababna? Lamun maneh ada harieu bakal anu sieun. Eta larangan-larangan dokter kumanehna bener-bener dipatuhi. Taat ka dokter sabab percaya. Lamun orang percaya ke Allah, naon undang-undang Allah konuni syar'i itu adalah untuk kebaikan, maka aya taat. Nah itulah sifat ubudiyah. Urang hayang dahan, tapi eueuh kadaharanana.
Jalma nu kabogohan sifat ubudiyah sabar. Pikiranana, otakna henteu dipikir, henteu difokuskeun kana hadahara. Sabar, tungguan, berusaha mun bisa. Mun teu bisa salat we terus. Gitu. Hayang kawin dan geus gede, umur geus leuwih ti 40. Gitu. Geus aki-aki. Can kawin teh bae kos kumaha rasana kawin. Nah, teh hayang deui. Nah, eta kumaha? Sabar. Sabar fa'alaika bisaum, sabar bae. Nah, onda lain perkara aneh kawin mah. Embe ge disaeun, bener teu? Lain perkara aneh teu kudu ngalamun. Jadi lamun hayang babari ya jadi embe. Tong dilamun toh ai teu boga mah geus meuni keneh aparkeun sajadah salat wirida. Gitu. Pikirkeun babaturan urang anu geus barali, ya. Pikirkeun babaturan orang anu geus barali. Nah, lamun urang hayang musyahadah ka Allah, tetepkeun sifat ubudiyah, taat. Naon deui wa tawadu. Wal ikhlas berbuat karena Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka yukshafu maka bakal dibuka laka pikeun anjeun naon al hijabu hijab. Jadi lamun sifat bahimiyah, sifat sabuiyah, sifat syaitoniyah, sifat robaniyah ku urang geus dibersihkeun tina hate. Urang tara mikiran kadahara nu eueuh, nu aya dahar mun eueuh sabar sanajan lapar. Urang tara mikiran hayang kawin, tara. Naon mikiran positif eueuh manfaatna kawin teu. Eueuh manfaatna kalang ngaganggu geus teu. Tuluy sifat sabuiyah, lamun aya nu ngahina budak sahandapkeun teu ngambek. Naon make ngambek, da eta mah gerak Allah. Leres teh? Datang jalma nu mitna ka urang, nu ngahina ka urang, eta kan tasarruf ti Allah. Kabeh makhluk anu berbuat baik maupun berbuat buruk eta ditasarruf ku Allah tasarrufan mutlaqo, kalawan mengolah anu tiada batas. Kumaha Allah bae. Cek Allah tuh si anu bere ka gorengan ya datang ka urang ngomong ke nyaci Sayyidina Umar kurang kumaha adil tapi dicaci terus teu marah sanajan dicaci ku sahandapeun dihina ku sahandapeun berarti bersih sifat naon sabudiah urang bersih geus bae naon urang kalayanan jelema leutik aya jelema ngahina ka urang atuh sarua leutikna atuh urang lain lempar urang pirangku presiden ngalayanan petani benar? Pirangku jelema mukmin anu dikelaskeun ge ala inna auliya Allah la khaufun wa lahum yahzanun ngalayanan jelema anu baom jelema anu teu ningali kana hade jeung goreng tingali Rasulullah ketika manehna dizalimi ke orang Taif di Baleroga sampai bercucuran darah sendal Rasul pinuh hugeut nepi ka nempel kana sukuna Rasul lupa lain nyelametkeun diri Rasul lain lupa eta lain tapi nyelametkeun orang Taif bisa ditinggal ku malaikat Rasul lupa ka kebon anggur datang Jibril datang malaikat gunung datang malaikat dararatan wahai Muhammad ud'ullah sok geura ngadoa ka Allah kami rek ngangkat gunung tinggalkeun ka orang Taif kumaha jawab Rasul ngangkatkeun lengan Allahumma gfir li qaumi Allahumma hdi li qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah ampuni kaum abdi. Ya Allah bimbing kaum abdi fa innahum la ya'lamun. Maka sesungguhnya mereka tidak tahu. Orang yang tidak tahu ya udah biarin aja. Itu Masya Allah. Walasna Rasul ka makhluk Allah. Makanya Rasul disebut lagi ku Allah Rahufur Rahim. Nah itu kan lamun urang ningali kisah-kisah eta berarti urang kudu teladan leungiteun sifat sabuiyah tulis sifat syaitoniyah hasud al hasud yaqulul hasanat hasud eta ngadahar kana ngarusak kana kahadian urang kama taqulun naru al hatab seperti seuni ngarusak ngalentam kana suluh anu garing suluh garing diberian seuneu sakedeung leungit baralah diberian seuneu sakedeung leungit keadaan urang salat urang puasa manakiban dan lain sebagainya
Tuluy urang hasud hayang nyilakakeun batur eta kahadian urang saperti disaperseun aya kabeh rugi teh jadi naon atuh urang mungkut begitu leungitkeun hasud bungkus itu ngesalkeun lain gerak manehna gerak Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi lamun nempo kasalahan batur urang mandangna tong syariat mandangna ku hakikat ngaraulah kesel tapi lamun rek ngasehatan kakarap urang kudu make jalur syariat. Nah itulah hesena jadi manusia kudu bisa ngabedakeun antara syariat jeung hakikat. Lamun manusia teu bisa ngabedakeun syariat jeung hakikat eta kadang-kadang yang babaturan ge pasti apa ya ayo jere untung jauh-jauh santri ya keur cicing di hakikat tuluy manehna teu bisa ngabedakeun ieu hakikat ieu syariat. Hakikat dipake ngomong pasti aja babaturan cek babaturanana teh Mang Rian nanya ka Mang Ija jang ieu baju saha baju Allah kan kabeh kan Allah bener teh aduh kurang ajar sih Ija rek lembang anu poe buku Mang Latif nyaho di dinya teh aya lomba Latif ngomong ku syariat ya ade hati-hati di hari kayak lomba nya urang mah kumaha Allah bae kira-kira eta kesal teh Latif tuh jadi lamun urang keur ngobrol jeung babaturan pake syariat ulah di hakikat mangcari hati-hati pakai masker ayeuna mah zaman corona kumaha Allah bae kumaha Allah mah hakikat ya pake masker eta syariat kumaha Allah mah hakikat tong diomongkeun teu di hate lamun hakikat diomongkeun ribut terus ustad kakarap jadi ustad tuh kakarap jadi ustad cek pamarentah teh make masker ngelawan ustad kumaha Allah bae eta ustad teu eta teu hakikat entong diomongkeun gitu nu diomongkeun nah syariat hakikat entong diomongkeun lamun diomongkeun waduh gagal kan dina tafsir aya penjelasan bahwa penyakit eta teu menular eta ayat hakikat ari syariat mah anggar bae kumaha mah sok pindah da barang hirup. Selama orang masih kene can musyahadah ka Allah Subhanahu wa taala cicinglah di jalan syariat. Sabab jalma nu can musyahadah ka Allah lamun suakan-akan manehna ahli hakikat kalah cilaka. Gitu. Anta ma'al aqwan malam tashhadil muqawwid fa idza syahadtahu fal aqwan ma'aka. Selama orang can bisa musyahadah ka Allah, orang masih ma'al aqwan, masih kakenaan hukum kausalitas. Datang corona liwat ka urang ya kena sabab urangna masih kene mandangna makhluk mandang asgar malam tasadil mukawin tapi lamun urang geus bisa musyahadah ka Allah geus beneran musyahadah urang mimitina ngarasa darah urang mengalir dialirkeun ku Allah anu ngadetakeun jantung urang mimitina kitu mun urang aya musyahadah teh napas urang kaluar asup eta dikaluarkeun jeung diasupkeun ku Allah anu ngadetakeun jantung urang. Urang duduk manis dina ieu hirup. Dina ieu kahirupan urang duduk manis. Hirupna urang ku Allah. Nah, mimitina ti dinya. Terus zikirna Allah, Allah anu ngadetakeun jantung abdi. Eta lamun diulang-ulang zikir Allah, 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 Sangem Abil Abbas Al-Mursi, guru daripada Syekh Ibnu Athaillah Az-Zakandari, maka urang bakal merasa hirup urang ku Allah, napas urang ku Allah, darah mengalir ku Allah, jantung berdetak ku Allah. Kadituna Allah terus nu karasa ku urang. Nah, kadituna ningali naon bae ge katingali. Aya jelema leumpah gerak katingali al-muharrik Allah nu ngagerakeun. Aya jelema cicing katingali Allah nu nyicingkeun. Setiap pergerakan jeung nu cicing eta kabeh dikendalikeun ku Allah. Nah, terus parabang di kadituna. Datang jelema muji ka urang seuri bari jeung era ya Allah nanaon abdi abdi alim padahal abdi goreng. Ka Allah bae. Datang jelema ngahina ka urang, alhamdulillah abdi dielingan ku Gusti. Emang nya sabenerna mah goreng. Nah, jadi henteu kudu marah teu. Nah kitu nya. Nah itulah belajar riyadhah melatih
latih diri, bersihkan diri orang tina sifat bahimiyah, nafsu makan sareng nafsu kawin. Lain ulah dahar tapi ulah pikiran kadaharan, lain ulah kawin tapi ulah pikiran aya kawin. Lamun keur tahiyat nunjuk hiji bae geus. Dikeun tahiyat nunjukna double. Lamun orang masih gitu terus dia tuh. Salajengna bersihkeun diri orang tina sifat naon tadi? Sabu'iyah, sifat keras. Hewan-hewan keras. Nu katiluna tina sifat syaitoniyah, hasud, dengki, menyimpan dendam, menyimpan kejahatan. Anu kaopatna tina sifat rabbaniyah, sifat ketuhanan, ingin selalu di atas. Santri pokokna urang mah kudu jadi lurah kobong. Lamun teu jadi lurah kobong urang mah geus sanna-sanna. Hayang disebut Pak Ustad, hayang disebut Pak Kiai, hayang nanya teu disebut ustadna, teu disebut kiaina teu jieu. Nah itulah berarti orang kabogaan sifat rabbaniyah. Gitu. Diundang hajatan teu disebut gelar urang teu datang. Berarti orang kabogaan sifat rabbaniyah. Leungitkeun sifat eta tuluy hiasi ku sifat ubudiyah. Taat kumaha Gusti. Eta taat eta bijil ti jalma geus percaya ka Allah, seperti jalma percaya ka dokter. Dilarang naon deui pasti nurut. Tuluy tawadu sabab memang sadar urang eta bukan apa-apa. Tuluy ikhlas berbuat hanya karena Allah Subhanahu wa taala. Fahina idin, maka ketika anjeun geus seperti itu sifat ubudiyahna geus nampak, tasduku fi qaulika Allahu Akbar, maka anjeun dikatakan jujur dina ucapan anjeun Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Yang lain kecil berarti teu menghalangi kan hate. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Yang lain kecil tapi liwat di hate. Allah mah kahalangan, berarti bohong. Allahu Akbar masih bohong. Apalagi Allahu Akbar kabayang beungeut awewe, gagal ya. Pangrendah. Allahu Akbar kabayang pedak, eta pangrendah. Allahu Akbar masih dongkol, nah itu masih rendah. Para sepuh jamaah sadayana rutina di alam cekap sakieu, mudah-mudahan urang sadayana sing bisa berhias diri ku sifat ubudiyah, taat ka Allah, percayalah ka Allah, lamun teu percaya urang mau taat, percayalah ka Allah bahwa aturan-aturan Allah eta pikeun kebaikan urang. Aturan-aturan Allah eta nguntungkeun ka urang. Tong sieun urang nya harupan musibah model kumaha bae. Lamun urang deket ka Allah. Jeung urang teu pernah jauh jeung Allah. Rek kumaha jauh? Napas urang diatur ku Allah. Urang lain jauh ngan urang teu sok asa deukeut. Lain urang teu dikendalikeun ku Allah ngan sok asa teu dikendalikeun. Itulah anu ngajadikeun urang jauh jeung Allah Subhanahu wa taala. Wa'fu'anna ya karim ya dzal jalali wal ikram. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radhiyallahu ta'ala kulli sahabati Rasulillah ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa an-nasiril haqqi bil haqqi al-hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdarihi al-azim. Allahumma inna natashafa ilaika bi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa nas'aluka bi anfasihil arifil akbar sahibil manaqibil asyar wasiril athhar wa bisalikin ala minhajil anwar wal muhtarifina min bihari ilmihil athhar wa faidi ma'arifil asyar. Antum indana bi tibi anfasihim wa tudnilana min thimari ghirasihim. Ya ayyatuhal arwahul muqaddasah, ya fatmu ya qutbu ya imamani, ya autadu ya abdalu ya ruqaba'u ya nujaba'u ya nuqaba. Ya ahlal ghira ya ahlal akhlaq, ya ahlal salama ya ahlal ilmi, ya ahlal basti ya ahlal jinani wal ataf ya ahlal dhaifat. Ya ayyuha syakhsul jami ya ahlal anfas,
يا أهل الغيب منكم والشهادة يا أهل القوة والعزم يا أهل الهيبة والجلال يا أهل الفتح يا أهل معارج العلا يا أهل الإمداد يا أهل البدلاء يا أهل الجهات الست يا أحباب أيها الأرواح الطاهرة من رجال الغيب والشهادة كونوا عونا لنا في نجاح الطلبات وتيسير المرادات وأنهاض العزمات وتأمين الروعات وستر العورات وقضاء الديون وتحقيق الظنون وإزالة الحجب والغيائب وحسن الخواتم والعواقب وكشف الكروب وغفران الذنوب